Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Ya, para hadirin ikhwatu iman jamaah pangaosan Masjid Al-Islah rahimani wa rahimakumullah. Anca urang sadayana masih ngabahas kaitan bab faraid, bab ilmu warisnya. Kayaknya insyaallah secara terperinci banyak aya bagian-bagian utos ditangtoskeun ku Nabi alaihi wassalam. Laksanawa secara rinci nama teu didugikeun dina kitab Bulughul Maram margi memang parantos didugikeun ya dina Al-Qur'an nya. Eta dina awal-awal surat An-Nisa ya. Hari dia panginten sakedik aya sabaraha contoh anu langsung naroskeun ka Nabi sallallahu alaihi wasallam patulua patali sareng bagian ahli waris pangintennya. Ya, wa ibni Mas'udin katampi ti Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu mugi Allah mikarido ka anjeunna fi bintin ya. Jadi Ibnu Mas'ud ya, kantos sasauran ngeunaan bagian warisan ngeunaan bintin ya. Bintin teh ya budak awewe ya, ya putri perempuan ya. Wa bintin nah, budak awewe ibnin budak. Jadi budak ti budakna berarti incu binti ibnin mah incu awewe ya. Ya, cucu perempuan wa ukhtin. Ukhtin mah saudara perempuan. Adi lanceuk ya. Nah, jadi dia aya jami anu maot nah ngantunkeun nya contona ngantunkeun putri ya budak awewe nya putri istri, kadua incu istri, katilu saudari perempuan saudara istri. Eta bagianna kumaha. Maka qadon Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mutuskeun atawa netepkeun libnati pikeun ya budak awewe ya ibnati mun ibnun makan budak lalaki mun ibnatun budak bintun ya atau ibnati ya bintun sami atau ibnatun eta budak awewe eta anisfa teh satengah jadi satengah tinu harta anu ditinggalkeun ku si mayit ya. Taya panginten loyog sarang nan Al-Qur'annya dina surat An-Nisa di ayat ke-11 terkait sarang naon sarang istri. Nah, jadi istri mah terutama putri istri budak awewe lamun saurang eta bagianna satengah. Nah, jadi budak awewe nya ieu mah budak awewe nya budak istri ya pasti lamun ramana ngantunkeun atau ibuna ngantunkeun ta bagian budak awewe lamun saurang budakna ngan hiji-hijina maka bagianna teh satengah ti si mayit. Mun bapana ngantunkeun berarti harta satengahna teh dipimili ku putra istrina itu. Tapi syaratna teu aya putra pameget. Daya putra pameget. Nah, siga kasusnya kan nu dikantunkeun teh ya istri ya anak perempuan ngan teh ya anak lalakina. Nah, teu bisa ngantunkeun ti payun pokona daya. Nah, jadi bagian anak perempuan atau budak awewe lamun daya pameget, daya budak lalaki maka bagianna setengah. Talamun ti saurang ya, jadi hiji keluarga gaduh urang kali teu awewe 2, 3, 4 nya teu aya ge budak pameget mau ta ibuna atau ramana tah berarti anu 2, 3, 4 teh kabagianana 2/3 bagi we bagi 2 bagi 3 jadi pamisa urang mah setengah langkung ti saurang 2/3 kali bagikeun kan gitu. Tapi syaratnya tadi pamit teu gaduh putra
pameget. Taya saur dina Al-Qur'an nya fa in kunna nisaan lamun mah ya kaayaan eta naon jalmi teh istri-istri budak-budak awewe pauqosna taini leuwih ti dua falahunna sulusa ma tarok maka pikeun anjeunna 2/3. Jadi upami saurang setengah mun 2 ka itu 2/3. Kamari saurang setengah ya. Tapi upami aya putra pameget ya misalnya rumah tangga ya bapana maot ngantunkeun putra pameget aya putra istri aya maka putra pameget sareng putra istri teh engke jadi sesa asobah tangke bagianana bagi we eta man pameget meureun 2 istri mah hiji satanggungan istri mah saisa. Jadi upami aya putra pameget nya maka istri jadi mengikuti pameget. Jadi asobah teh si sisa. Tau upami taya putra pameget maka putra istri putri istri upami saurang setengah mun langkung ti saurang. Ya ikhwan fillah nu kadua wa binti ibnin incu awewe. Jadi ngantunkeun budak awewe incu awewe berarti bapana daya ya kumargi bapana daya ya maka ya turun ka incu itu maka incu di dia saur nabi sabaraha walibnatil ibni jeung pikeun incu awewe as-sudusa teh sapergenep takmilatan nu mangrupikeun kasam nyampurnakeun as-sulusain 2/3. Cikang yang tuh ahli matematik meureunnya ari setengah sareng sapergenep sabaraha? Abi mah hese ngitung tadi. Sok setengah jeung sapergenep beus sabaraha, Bu? Atuh kitu mah bisa abi yang jawab kitu. Beres 2/3? 2/3 nya. 2/3. Ente satengah sareng sapergenep. Nya 4/6 teh sarua jeung 2/3. Berarti Nabi lebih pinter ti urang. Nya kan di dia aya tuh. Jadi kan keur budak awewe setengah, keur incu awewe saperenam, tah setengah jeung saperenam teh takmil atas sulusain. Jadi sampurna jadi 2 pinter Nabi. Tuh sahabat. Pan nguji itu. Jadi sesana berarti sesana sabaraha deui? Seperti lu deui. Keur saha sesana? Wa ma baqiya jeung sesana falil ukhti pikeun ya, dulur atawa lanceuk atawa adi awewena. Itu ya. Jadi ikhwan fillah rahimakumullah nya. Jadi engke dina ilmu waris teh aya anu naon ashabul furud. Jadi jama-jami anu tos ditangtoskeun bagianana. Jadi jami-jami anu tos ditangtoskeun bagianana. Aya deui asobah mah anu meunang sisa. Tah ini terakhir aya zawil arham mah dulur-dulur anu sarahim naon samahram tapi teu meunang bagian gitu. Sangke aya sapertosa nu teu meunang bagian teh biasana mah ti pihak istri nya misalna paman ti ibu ya atawa bibi uwa ti ibu eta teh kenging kecuali pamanna ti pameget kenging. Tah sapertos di dieu sawae jami-jami nu kenging bagian ya misalna suami kamarinya istri itu mah ashabul furud lebatanna. Jadi
jami-jami anu pasti dapat bagian. Betul bapak dan suami, istri, ya bapak, ibu, hanya bapak ibu. Pami anak mah ke lebetna asobah. Jadi bapak, ibu pangintanya tahu pami anak, ya anak itu lebetna asobah sisa, gitu ya. Asobah sisa. Nah kalebet saudara laki-laki, ya saudara laki-laki ge kalebet kategori sisa, ya saudara sekandungnya tapi lalaki, ya tahu pami saudara sekandung lalaki teu aya ke digentos ku saudari sekandung perempuan. Tadi dia kan teu aya saudara sekandung lalaki nu ngantunkeun teh tinggal saudara perempuan, maka tah anjeunna ngagentos, maka jadi sisa itu. Jadi maka wama bakia jeung sesana falil ukhti, maka pikeun ya naon saudara perempuan ya adi lanceuk istri gitu ya. Ya upami ninggalkeunna kitunya gitu. Tapi upami aya saudara laki-laki mah nya wayah na we. Jadi kebagianan teh kebagianan. Rawahul Bukhari. Ini eta panginten para ibu sadayana, para bapak ya terkait sareng bagian-bagian anu kantos kajantenan di zaman Nabi alaihi salatu wassalam ya gitu. Jadi pami ditakdirkeun jami siga kasusna kieu ya ninggalkeun putri istri teh putra pamegat berarti pami istri pami saurang setengah, pami langkung ti saurang berarti 2/3 gitu ya. Ya kitu deui. Kumaha? Pami cucu aya bapana aya teh. Jadi anak perempuan terus cucuna pamegat. Ya berarti ka pamegat keng asobah. Onte upami cucu pamegat mah lebetna asobah jadi sisa. Tangke si al ukhtu moal kenging. Nah, jadi kan anu bagian sisa teh pami urutan mah ti pamegat mah kan anak enon putra ya kahanap incu, mun putra daya maka nu ngagantina incu, mun kaluhur bapak aki to uyut mun aya keneh, mun salami aya anak ya ini urutan teh anak bapak pami anak beren kahanapnya al ibnu ibnul ibni anak incu bapak aki, mun anak daya maka gentosna incu, mun incu daya aya bapak nu ngagantina bapak, mun bapak daya pek aki aya berarti ngagentos aki. Jadi lamun anak mah meureun kahanap, mun bapak mah kaluhur. Jadi anu salepal maka eta nu ngagentos nangke. Tah mun bapak aya aki moal kenging. Ya. Nya bapak tinu maot teh. Bapak tinu si mayit ya. Ya, jadi nya nu maot teh. Nya mun maotna istrina nya ti istrina atuh, monyot ti lalakina berarti mitoha atuh. Jadi maksudnya bapak ti si mayit. Kadenya ulah lepat tinggal jadi bapak ti si mayit. Ta bapak mah ya upami daya putra kengeng we anggar 1/6. Mun aya putra kengeng 1/6. Mun daya putra jadi asobah. Jadi sisa bisa lebih besar. Bapak. Jadi seperti ibu. Nah, ibu upami daya putra 1/3 lebih besar. Upami aya putra 1/6 gitu. Jeung si bapak engke biasa. Ieu. Nah, jadi eta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Nah, jadi pami tadi patarosana kumaha pami incuna pamegat maka anjeuna jadi asobah. Bahkan leuwih gede engkena bisa ngageser ukhtu saudari perempuan.
Jadi kan ari asobah mah mimilikan kan panyesaan. Ari panyesaan mah nya gumantung naon? Nu di luhurna upami di luhurna daya kabagean kan gitu. Naon white tanglis naon jadi tergantung gitunya, tergantung saha pami di luhurna daya anjeunna naik, pami aya dihana gitu. Pami anak kahanap, anak incu, geus incu teh naon? Uyut, misalnya anakna daya, incuna daya, pek uyutna aya, uyut bisa menang. Da ahli waris mah teu kudu ngantosan dewasa, karek gubral itu kenging. Bisa aya jami ngalahirkeun ibuna ngantunkeun budakna salamet menang warisan. Nya karek gubrag ya misalnya ibuna ngantunkeun atau karek gubrak ke alam dunia sabaraha detik bapana maot kengeng ya misalnya atau akina misalnya bapana geus teu aya akina maot anjeunna kan incu kengeng. Jadi selama dia posisina murang kali asal naon asal tol ka alam dunia ari kitu macan ka dunia karek kene di rahim teu meunang nyaban nya maksud teh warisan mah kedah naon ya ceuri keula kedah ke alam dunia. Para ibu sadayana jadi dah terlibat lahnya. Jadi pami suami tanya ya suami mah bagianna gampil setengah jeung saperempatnya segitu setengah sareng saperempat. Mun gaduh putra mun teu gaduh putra setengah, mun gaduh putra seperempat. Istri mah setengah nanti salaki berarti seperempat dan seperdelapan. Mun teu gaduh putra atau putri seperempat, mun boga budak tah gitu gampang. Ibu sarua setengah ti si bapak mah nah ya 1/6 bahkan asobah ya. Pami ibu ya itu bisa 1/3 gitu ya. Tapi anggar tidak akan mengalahkan bapak tetap asobah bisa lebih besar ya. Jadi suami istri anak pasti anu ninggalkeun waris mah da moal seulah nya istri suami bapak anak ibu saudara perempuan gitu saudara. Tas salami aya putra ya nu namina saudara perempuan laki-laki moal kabagean. Mun teu aya putra nya kakara bapa teu aya kakara anjeunna kabagean. Taita ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah ya. Anu sajengna ieu hampir sami sareng hadis satacana ya. Kumaha mun beda agama tadi nya. Ayahnya putus warisannya. Walaupun memang Islam ngabolehkan kan kaitan sareng nikah halalnya ya dengan ahli kitab Yahudi sareng Nasrani dengan syarat muslimna pamaget istrina ahli kitab ulah dibalikeun ya. Ulah dibalik ya. Jadi ulah dibalik salakina ahli kitab muslimna itu enggak boleh. Tapi tetap secara ilmu waris itu enggak dapat warisan. Ya. Wah, ya nu murtad makan tos teu Islam. Pokona mah upami tos teu muslim ya itu putus warisan. Beda agama teh misalnya Islam salakina Islam istrina ya Hindu ini keur mah teu meunang dinya da mimitina geus ngalanggar ya. Atawa Konghucu itu. Pokona mah selain Islam we ya eta mah rek Islam rek Sunda wiwitan Sunda kejawen ya kejawen itu pokona mah lain Islam geus ya pokona mah eta memutuskan waris ya. Aya dalilnya kamari di atasnya ya penegasan wa Abdullah bin Amr katampi ti Abdullah bin Amr radhiyallahu an mugi Allah mikarido ka anjeunna qala sasauran qala Rasulullah sallallahu Rasul sallam ngadauh la yatawarasu moal bisa silih ngawariskeun ahlu millataini dua agama nu beda. Jadi nu beda agama. Jadi urang misalnya
saha hiji jama putra urang putrana hiji jama anakna Islam bapana kafir kaya misalnya tetap teu aya hak urang kanggo mengambil harta nggak boleh tos sabalik nanya sabalik rawahu Ahmadur wa Imam Ahmad wal arba'atu ge Imam opat cik apal keneh teu opat saha Abu Daud Tirmidzi Nasai Ibnu Majah apa ge bener itu ting bener ting kebenaran oh kebenaran ya illa Tirmidzi ya kajabat Tirmidzi ya wa akhrajahul hakimu oge diriwayatkeun ku Imam Hakim bilabdi Usamata tapi ngagunakeun redaksina ti Usama pami hadis luhur kan riwayat Abu Daud Tirmidzi Nasai Ibnu Majah mah lafadzna Abdullah bin Amr atau pami riwayat Imam Hakim mah sahabatna teh Usama ya warawan Nasaiyu nya kitu deui Imam Nasai ngariwayatkeun hadis Usamata hadis Usama bihadza labdi ku redaksi ieu nah, jadi nu ngariwayatkeun sahabat ngeunaan hadis ieu anu dua agama teu bisa saring ngawarisan teh ya dua sahabat nyata hiji Abdullah bin Amr kadua Usama bin naon cik bin Laden bin Zaid Usama bin Zaid ya jadi nggak bisa ya atak di dia pangintan orang sarena itu bisa mantak dina Islamahnya agama teh itu nangtukeun karena hukumnya tak tidak boleh orang mudah mengkafirkan orang ya tekengeng karena walaupun ngelakukan perbuatan kafir itu ya. Jadi serjama umat Islam melakukan kekafiran tapi cantang tuh secara akidahna kafir kan utus salat ge kafir cek Nabi nah wani urang kafir sia maneh berarti pami kafir kudu cerai jeung pamajikanna atau jeung salakina ya lamun maot teu meunang kan kitu ya jadi matak tidak boleh ya nyata seperti Islam hanya Islam KTP ge muslim bukan kafir karena kalau menuduh kafir berarti engke status hukum berubah dia harus cerai harus bisa nggak boleh kedua warisan pun tidak dapat tak selama aya iman selama mengakui Allah Rasulna walaupun melakukan perbuatan seperti kafir ya tetap dia muslim kajaba lamun manehna ngahaja nya ninggalkeun perbuatan-perbuatan Islam teh ngahaja atas dasar kesadaran misalnya ninggalkeun salat anggap salat teh teu wajib mesti terangkeun anggar keneh wae eta bisa kafir karena dia mengingkari salah satu syariat Islam atau mengingkari rukun iman itu iman karena poe kiamat nah bisa kafir ya, Islami orang percaya mah ya jangan mudah melapatkan kafir karena tadi hukum anu beda kayak warisan kayak nggak boleh ya nggak jadi urang mah kalau baja mah aya hiji kelompok ngapirkeun nu lain ya, tapi nalika bapana maot dicokot teh hartana sateu harti kalau dia sudah mengkafirkan orang lain kasub keluargana berarti manehna nggak bisa mendapatkan warisan karena jama itu kalau keluargana dikafirkan bapana maot nyokot warisan asal lieur teh asal lieur nah jadi nggak boleh ya tak kedah hati-hati ya paling oke mungkin muslim fasik ya atau muslim maksiat itu aja ya adapun dohir nama ya muslim kan orang munafik ya ku Nabi tadi kafir kan nya dohirna orang peraya 11 orang munafik tadi kafir kan nya dohir nama gitu kecuali upami terang-terangan ya. Jadi teu satiap jalma nu ngalakukeun kakafiran kafir siga teu satiap jalma nu ngalakukeun kamunafikan munafik urang sok ngabohong tara sok sulaya kana janji sok khianat kana amanat mun pasea sok rongkah ngadolim batur ngahina ngajejeleh munafik atuh urang teh teu kudu disolatan maotna nah kitu urang teh
Henteu kan? Nah, setiap zaman nu ngabohong teh munafik pinar gitu kan. Tah kitu siga kitu. Otak ke aya kafir amali, kafir i'tiqadi. Munafik amali, munafik i'tiqadi. Aya keyakinanna ideologina munafik, kafir ideologina kafir, aya anu ya kafir teh hanya perbuatanana. Ideologina mah Islam ngan pagaweana siga kafir. Nya siga nu teu salat, kan nu teu salat teh bedana muslim jeung kafir teh kan di nu teu salat. Ngan meureun engke eta aya nu amali, aya nu i'tiqadi. Jadi kedah hati-hati, kedah was. Ya kan loba kelompok-kelompok di urangnya anu ya gitulah semudahna seenakna mengkafirkan orang lain. Pada mata saur Nabi sing saja ma anu ngapirkeun atau nuduh kafir ka jalma muslim maka kakafiran bakal balik deui kana dirina sorangan. Jadi kedah hati-hati, kedah was. Karena upami urang ngapirkeun berarti urang monis eta jalma teh ahli neraka. Ya, tak. Eta mah panginten sanes urusan urangnya, tapi kajian para ulama anu pahamnya kedah kumaha heula ya status hukum. Ta ikhwan fillah rahimani wa rahimakumullah, salajengna aya kasus berikutna nya, kasus-kasus berikutna. Mangalah bila aya patarosan seputar pernah gitu nya. Ya bisa ada yang ge mangga tiasa ditaroskeun nya gitu. Ngan dieu mah aya sabaraha contohnya. Wan Imran bin Husain katampi ti Imran bin Husain qala sasauran jaa rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam aya hiji lalaki sumping ka Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala terus anjeunna tumaros inna ibna ibni saestuna anak pun anak incu. Itu menterjemah literalak mah anak pun anak. Jadi pun anak teh boga anak. Berarti saestuna incuna ge incu lalaki. Saestuna pun incu mata maot. Jadi incuna maot. Pamali. Wah, nah aya pamali. Pama maka naon li kanggo abdi. Aya bagian kanggo abdi min mirosihi tinu warisanana. Aya abdi ka bagian teh. Pun incu ngantunkeun. Pamali min mirosi kinten-kinten aya bagian kanggo abdi tinu warisan pun incu tinu harta pun incu. Faqala maka Nabi ngadauh laka pikeun anjeun as-sudusu as-sudusu teh sapergenep. Bapana aya teh kira-kiranya sabaraha bapana mun aya? Nah, ya tadi tos didugikeun. Jadi salami aya bapa nu kaluhur moal meunang. Ya. Ya, jadi berarti bapana teu aya. Salila aya anak kahanap moal meunang. Hanapeun anak naon? Incu. Jadi lamun aya budak mah incu moal meunang. Siga aki nini salila aya bapakna jeung indungna moal kenging. Matak di dia indungna tos ramana tos daya daya. Tu aya bapa namanya ku bapana we atuh. Nu deukeut ka budak. Cek nu deukeut ka budak teh ka nu maot teh bapana akina. Bapana. Tak kusa bapana teh aya, maka si aki ayeuna. Si aki teh aya, si uyut teh aya. Naon hanapeun uyut? Nah, jangan wareng teh aya. Sama mungkin nya kakai ciwur gitu uyut gitu asa jarang lah. Laka maka pikeun anjeun as-sudus ya, sapergenep seperenam karena dia menggantikan posisi ayah. Berarti siga nama ya teh ibuna masih ayahnya ketinggal kelihatan namanya ya. Margi nu ngahalangan bapa mah ukur saha ngahalangan aki mah ukur bapa. Falamma wala maka nalika anjeunna angkat ngabalieur da'ahu digeruan ku Nabi laka sudusun akharu keur anjeun ge sapergenep deui cenah aya deui tah.
Palama wala maka nalika anjeunna ngabalieur angkat da'ahu di sauran deui faqala terus anjeunna sasauran innas sudusal akhara tanu sapergenep nu kadua mah tu'matun eta mah cenah naonnya sebagai tuangeunnya gitu nya. Jadi sanes sebagai bagian pangintanya sebagai tuangeunnan bonus lah pangintanya. Nah itu rawahu Ahmadu riwayat Imam Ahmad wal arba'atu imam 4 saha opat teh Abu Daud Tirmidzi Nasa'i Ibnu Majah tah ieu mah sanes kabenaran bener ieu mah wasahu Tirmidzi oge disesuaikan ku Imam Tirmidzi wa huwa min riwayatil Hasan al-Basri anjeunna dina riwayat Hasan al-Basri an Imron ti Imron. Jadi Hasan al-Basri teh ieu tabi'innya tabi'in tapi anjeunna dinenana ku putri Nabi ku istri Nabi Ummu Salamah. Hasan al-Basri ya, Basri teh Basroh teh Irak kayaknya. Kenalah. Waqia nyebatkeun innahu lam yasma minhu saesuna Hasan teu kantos ngadangu ti Imron gitu. Karena tabi'innya jadi tabi'in teh jami anu sajaman sareng sahabat. Taya pangintanya catatan tambahan jadi bagian akinya aki itu akan mendapatkan bagian lamun bapak daya. Lamun bapak daya itu. Jadi lamun bapak daya maka sebagai penggantina nyata aki. Punten bapak sareng putra ya putra ya. Jadi penghalangna teh kan kieu urutanna teh anak incu nah gitunya. Anak incu bapak aki al ibnu ibnul ibni kan ini al abu al jaddu itu urutanna teh ya. Jadi bapak anak selama aya anak mah ta anu handap teh wayahna incu moal itu bapak ke bagianna tertentu ya. Nalika incu daya sapatos ieu maot kayak ku bapak nalika bapak daya maka engke si aki naik gitu ya. Jadi naon nu paling caketnya nu paling caket. Nah, matak Nabi alaihi wasallam kan kantos ngadauhnya jadi hubungan naon bapa jeung aki, anak jeung incu atau hubungan saudaranya, saudara teh lanceuk sareng raka itu kan hampir sama ya. Matak aya hadisna al kholatu bimanzilatil ummi. Jadi bibi uwa atau bibinya di urang mah kan aya uwa mah lanceuk ibu pami bibi adi gitu ya. Wah Indonesia mah teu sami banyak ya, sami wae kan dia bahasa Arab ge sami rek lanceuk rek adi namina wal kholah eta siga ibu pengganti. Jadi mun urang tos teu gaduh ibu maka ka mana urang mulang naonnya nembongkeun kahadean teh ka uwa atawa gitu. Lamun bapak banyak tos teu gaduh ka mana mulangkeun kahadean teh ka uwa atawa ka mama gitu. Nah, si aki jadi hampir disamaratakan ya. Karena kan saudara nya aku nama kitu dina islamahnya adi lanceuk teh ya lanceukna sebagai ganti adina sebagai ganti lanceuk. Nah Islam dijaga pisan hubungan duduluran ya, hubungan silaturah katakan teu kenging nikah sanasab teh eta nya ya. Karena mun nikah sanasab ke bakal wah ruksak ke pabaliut dinu nentukeun wah rese we itu anak oge minantu itu oge wah bawa stres. Kapungkur mah zaman Nabi Adam da nyawayahna atuh da eta mah can aya peradaban manusia. Yang mata kabayang lamun enak pernikahan sanasab nya dibolehkeun itu wah lieur eta. Abagikeun warisan teh keneh nya. Tak diharamkeun. Tadi ayeuna sami pami tadi aki sebagai pengganti bapak berarti pami di pihak istri mah nini sebagai pengganti ibu. Jadi lamun ibu daya naik nini gitu ya. Lamun ayah bab ibu mah nya ibu si mayit nya maka nini moal kabagian nu caket heula nya gitu. Ya,
jadi siga bapak ya, bapak lamun nalika aya ya aki moal kenging, tapi nalika aki bapak daya maka aki nu naik gitu. Budak sami kahanap nalika aya budak incu moal naik, moal keng nalika putra daya incu anu naik gitu. Wan ibni Buraidah katampi ibnu Buraidah an Nabihi ti ramana ana Nabi sallallahu alaihi wasallam saesun Nabi sallallahu alaihi wasallam jala tos netepkeun lil jaddati pikeun nini as-sudusa sapergenep. Tapi ayat tapi ida di mana lam teu aya lam yakun teu aya dunaha di handapeunana umun ibu. Jadi salami daya ibu. Jadi nini teh meunang sapergenep lamun daya ibu. Mun aya ibu mah nya ku indungna we nu deukeut. Mah nya indungna teu meunang adinina. Tak cek simkuringna tadi diuningakeunnya anu pasti mendapatkan warisan satu suami. Eta we gambaran bisi urang gitu nya dina rumah tangga gitu, bisi di mana gitu nya. Ya, di piwaranga ieu waris. 2 istri, 3 anak, 4 bapak, 5 bapak aki moal wak kapan aya bapak nu pasti da aki mah lebetna 5 ibu eta pasti menang kan bagian nang ke anu nantukeun teh nya pokona meunang we pokona mah. Jadi lamun aya jama maot itu bapana teu meunang atau indungna teu meunang salakina teu meunang pamajikanna teu meunang geus moal bener eta berarti dolim eta. Kumaha cenah lamun istri ya karek nampi abi nikah maut tosah tampi maut salakina teh pas ijab kabul tosah sah gelepek ku atoh maut istrina bukan menang bagian ya kade kan ayahnya anu ngantunkeun lain asap ayah gitu sabada ijab kawa yang meninggal dunia dia kena kada. Taya biasanya lamun teu ku ilmu pasti ke keluargana moal dibere. Manya candina naon candi tel-tel acal kasurna. Manya meunang berarti bagianna sapar opat. Bari hartana 5 miliar, lumayan. Berarti sapar opat 5 miliar. Lumayan. Masih. Nah, jadi sama jadi matak ibunya ya ibu ya nya ka ibu-ibunya emang ieu teh sensitif tapi kedah didugikeun ya bising ke si bapa maot rek maot sakarat taros bapak ari bapak teh gaduh garwa nu lain teu ya laras ieu teh siga pertanyaan biasanya tapi nangtukeun bisi gaduh istri anom berarti kabagian deh berarti dibagi engke jeung si ibu menang saperopat bagi 2 bagi 3 matak nyata kan itu bisi kan teu jujur ya gitunya ieu lain dia bisi itu si teu can kadugikeun nya matak taros karena ieu bahaya kaitan berarti lamun ayeuna kurang misalnya sarogena teh gaduh garwa gitu nya encan dicerai maksudna masihnya teras teu wawartos teras ngantunkeun kurang misalnya hartana teu dibikeun dolim ta urang nya salakina dolim oge meureun teu ngawartosan tak wartosan teh ieu abdi gaduh ti dieu kalebet putrana kenapa tulah patalina sareng waris itu tak lamun aya jami nuju tos tedamang repotnya terutama pamaget taros nya aku budakna nah aku istrina taros pak hapuntennya itu bilih bapak teh gitu
terutama budaknya, terutama pan ai putra mah moal bisa kan anu nyababkeun hilang warisan teh satu beda agama, kedua cerai, ketiga membunuh. Kan teu aya urut budak. Mun walaupun bercerai ai budakna tetap matak budak mah tetap dia akan mendapatkan bagian dari ayah walaupun beda ibu misalnya. Jadi dia pangkat kedah naros lah mangsa teh bisinya teu apal. Anu terakhirnya taya nu katilu tadi kusim kuringkeun aya zawil arham. Jadi zawil arham teh wargi-wargi dulur-dulur anu teu kabagian ahli teu kabagian warisan. Jadi bukan sebagai ahli waris. Nya asobah teu kabagian bukan bagian sisa nya. Kan menang sisa mah tadi anak, incu eta mah sisanya bapak, aki gitu kan. Terus saudara laki-laki eta mah sesa nya. Ayeuna mah sesa ge teu moal meunang. Terus dawil purud oge moal kengeng. Ta anjeunna tiasa jadi ahli waris. Sapertos naon? Nah, sapertos bibi uwa ti pihak istri. Ya, bibi uwa ti pihak istri. Ya, kan eta saraya kan sisa moal meunang. Ya, naon dawil furud anu ditangtukeun teh kengeng. Tiasa kengeng warisan. Tiasa asal dawil purud jeung anu asobah teu araya. Jadi jama maot budakna teu aya, bapana teu aya, lanceukna teu aya, adina teu aya. Ukur ninggalkeun bibi, si bibi eta meunang. Jadi tetep we Islamanya ya adil keneh gitu. Jadi dibere keneh ngan bagiana nalika tos teu araya. Jadi dulur anu sagetih sareng ikhwan fiddin anu teu kabagian teu ditangtukeun sebagai ahli waris ya nyata dawil arham anjeunna tiasa kengeng warisan lamun nu tadina teu araya. Tapi ya mungkin bisa wae kasus ieu kajadian. Wa anil Miqdam ibn Ma'di Karibata katampiti al Miqdam bin Ma'di Karibah radhiyallahu an qala Rasulullah sallam ngadau al khalu maka paman ya punten pamannya ya kemudian bibinya paman ti pihak ibu. Nah, upami paman ti pihak bapa mah anjeunna kengeng asobah bagianna teh asobah intinya. Tapi asobah ge melewati tadi aya tahapanana nya. Jadi setelah saudara ya, setelah aki, setelah bapak, setelah anak. Jadi ada 4 tahapan. Lamun 4 tahapan daya ka paman. Tapi paman ti bapak. Ya. Tau pami bapan ti ibu atau wati ibu warisu anjeunna jadi waris, jadi pewaris kengeng warisan man jalma la warisalahu nu teu aya ahli waris. Jadi paman ti bapa teu aya itu kan, oh anu sadayana teu aya we nya, maka warisana jatuh ka putra teu aya ya estos teu araya we nya, maka warisana jatuh ke saha paman atawa wati pihak ibu. Akhrajahu Ahmadu riwayat Imam Ahmad wal arba'atu oge Imam opat. Salobawanya nu opatnya. Ya, Abu Daud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu apalnya berurutan mah siwat Tirmidzi kajaba Imam Tirmidzi wa hasanahu Abu Zur'ah ar-Razi oge dihasankeun ku Abu Zur'ah ar-Razi wasahul hakimu wasahu Ibnu Hibban disesuaikan ku Ibnu Hibban wal hakimu oge ku Imam Hakimnya berarti ya. Ya, jadi ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Jadi panginten di dianya
peryogi status teh punya status agama ya, atau status nikah itu perlu mencerai tong sing puguh karena kaitannya jeung warisan ya, kaitannya jeung kalau pirak harus jelas ya teh kumaha ye rek moal tang tuknya yang nikah siri itu sah ya, secara hukum sah ya pernikahan. Secara negara meren ilegal, tapi secara syariat itu sah ya. Amatak dia panginnya, jadi Islam memang tengah dolimnya ya. Suami istri walaupun pernikahannya ya baru seumur jagung karek 5 menit maut tetap dia mendapat waris. Siga budak karek kebrol kadunya kerawok cerik maut indungna atau maut bapana tetap we menang hak. Oh da budak kene cenah orok kene lah wios lah da. Nggak bisa tetapnya. Saya panginten kenapa ilmu waris ilmu yang akan pertama leungit ya, tina ilmu Islam karena warisan mah kadang memang teu loyog sareng hate, teu loyog sareng kahoyong jalmi ya. Manya budak awewe dibedakeun jeung budak lalaki, manya orok karek ngagebrol kudu menang warisan jeung kudu sarua di bagianna komolon budakna lalaki ari cikana awewe berarti gede saha nah, manya istri suami menikah gede setengah seperempat, istri harus 1/8 atau 1/4. Nah, jadi hal-hal anu kadang teu sesuai jeung nafsu ya. Matak ilmu ini akan cepat hilang. Kenapa? Karena henteu dilarapkeun dinu kahirupan. Padahal mah Allah nangtukeun bagian-bagian itu terus ditimang-timang kemaslahatanana kanggo masa depan. Lalaki mah menang bagian 2 bagian teh da boga kewajiban urusin. Istri mah menang sabagian teh teu aya kewajiban ngurus nu lain. Jadi utuh lamun menang sabagian teh. Lalaki mau menang 2 bagian meureun kudu puntanya kudu ngabangun bumi wajib nya. Kudu maparin ya tuangeun anggoan kanggo garwana meureun mun boga warisan teh. Ya, misalnya ti keluar pamegat kengeng warisan 1 miliar misalnya bapana teh. Ya, meureun kudu ngabiayaan bumina masyarakat. Tapi upamaya garwana kengeng misalnya 500 juta meureun tiis tatenya. Ya kewajiban kudu ngabangun bumi teu aya, kudu meser kendaraan teu aya, KPK anggar we ti salakina. Jadi utuh kan tak kedana ngemutna kadinya gitu. Islam mah berpikirna jauh gitunya, tak eta maksud nama itu kunaon istri mah saaisan pamegat mah satanggungan sanes dina lalaga ngabeda-bedakeun karena memang tanggal waler anu benten tadi tinu asobah tetiasa. Jadi upami salami aya asobah, salami aya dawil furud, dawil kurba atau dawil arham tetiasa. Jadi anjeunna mah kabageanna teh nalika daya dawi asobah atau dawil furud. Pamitaya dawil furud kan kena ku asobah, ku orang-orang anu mendapat asobah. Ya, lamun asobah teu aya misalna karena habis ku dawil furud, ashabul furud tau pamiduanana teu aya baru jatuhna ka dawil kurba atawa dawil arham anu sadara sagetih nya. Ya, dan kalabat nu tadi panya kalabat kapi adik kapi raka oge naon paman dari pihak ibunya ya, paman dari pihak ibu ya. Jadi urutanna aya siga asobah oge kan, asobah ge aya eta teh aya urutanana. Nu terakhir naon cik maula. Jadi maula teh nu ngabebaskeun hamba sahaya. Jadi ikhwan fillah lamun urang ngabebaskeun hamba sahaya, urang meuli hamba sahaya dibebaskeun, si hamba sahaya teh maot teu boga ahli waris, kasah warisanana
Jadi lamun aya maula paman eta moal meunang. Nah, jadi Islam menghargai. Jadi ngabebaskeun hamba saya teh itu bisa jadi ahli waris. Lamun si hamba sayana teu boga tapi dah hese atuh hayang teu boga ahli waris teh. Mending ngarep-ngarep we nya. Hese hayang teu boga rata-rata aya we nya. Minimal lah ya istri atau anak teh anake kalanceuk ka adi ka paman. Tapi mun ditakdirkeun terjadi wayahna maka si maula anu ngabebaskeun hamba saya teh bakal jadi ahli waris. Ya geunah nya. Karena kenapa? Karena tadi kan ada hubungan ngabantu pan bermainna teh dibebaskeun na teh kusaha. Nah, ku dirina. Eta panggilnya ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah nya. Nya keur urang lah nya minimal saurang urang heula anu pangaosan. Cobi diupayakeun nya upami aya nu ngantunkeun teh dilareskeun lah minimal bagian-bagianna we heula nya. Keun ari teknis-teknisna mah gampang minimal ditetepkeun bagianna heula. Ulah diengke-engke. Karena upami dilami-lami ke kan umur mah teu apa. Misalnya si A menang bagian sakit, can dibagikeun we. Kumaha mun kaburu maut? Kita murun abagi deui jadi lieur aja jadi matak minimal ditangtukeun heula supados teu ribet ka payuna eta panginten ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah mudah-mudahan ageng manfaatna qul qouli hada astagfirullah li wa lakum rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin.